Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun wasta simkuring Serila Ramadhani Muhtar ti SMA Negeri 1 Cililin. Di dieu abdi bade ngaoskeun sajak anu jejerna Sri Kandi Pasundan. Wilujeng nyakseni. Sri Kandi Pasundan, hiasana Serila Ramadhani Muhtar. Ibu Dewi Sartika, kiwari jasa anjeun tetep dipieling, dipiguraan emas di rumah dimumule. Naha te para wanoja, nadiri kaum istri, geus matri nagetih suci, moal luntur ku kaibunan, moal laas ku kahujanan. Ibu, jasa anjeun yang karukna kolbu, nyaliara nadada jeung lampah parawan hoja, satatar Pasundan. Anjeun geus mampu ngaruak tradisi, ngarobah adat zaman kolonial. Ngimpi anjeun ngawujud, dina ngahontal dunya atikan. Sangkan kaum anjeun gaduh elmu pangaweruh, bekel kahirupan. Sangkan kaum anjeun sajajar jeung kaum lalaki, tapi teu poho jati diri. Pada boga kasempetan, ngabakti ka lemah cai, bumela ka bangsa. Ibu Dewi Sartika, anjeun loyog mibanda pangleuleur, Sri Kandi Pasundan. Sakitu anu kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.